goblok sendal yuk kakak pegat nu dirasa. Anjing teh. Kakak pegat anjing nu dirasa lah. Kumaha deui teh? Nasi keur naon Ucup? Ieu sa sendal pegat. Pegat. Heueuh. Tuh da sia mah sendal nu kitu. Sendal nu kieu ke eta. LRS Collection. Anjir Sal. Namanya boga sendal kieu ti mana? LRS Collection. Ing alus kieu Sal. Ya heueuh atuh kadieun. Ah. Sendal alus ieu mah tuh. Aing meuli ti mana Sal mana eta? Meuli alus kitu euy, aing meuli. Meuli nama tina TikTok shopna LRS Collection Ucup aya. Oh, atuh Sal. Ka aing meuli. LRS Collection lin. Heueuh kunyuk saha we tatanya wae nya. Heueuh lah. Oh. Aing erek nyeder goblok di aya we ka pesan teh. Sendal pegat nih. Kumaha atuh ieu teh nya? Aing kudu kupaku ieu mah. Sendal puluh. Hah? Ini masih aya naon Ucup? Belum teh. Anjing, bikin sendal euy. Si goblok ngaledek ieu mah. Sanuhun. Hah? Anjing banyak euy sendal alus. Aduh, Ucup. Ieu sendal aing eta. Ucup. Sendal aing Ucup. Ucup, Sanuhun. sendal aing Ucup. Ya WA atis. WA ciseun sih kira ya. Duh, aing. Naon ieu Mang Kipli ieu? Sal, wayana. Pinjam duit 100. Ah, si kunyuk. Jangan ngawe angin jam duit. Naon teuing Mang Kipli. Ding. Ah, euy. Mang Nur naon ieu Mang Nur? Sal, tulungan Mamang heula euy. Mamang butuh duit 300 pisan ya. Bagian setor aing Mamang kurang ya. Sal, 300 nya. Deng. Nah ka aing teh nyangka baroga duit gitu. Pan aing teh teu usaha na ieu usaha kala ngarinjemna ka aing. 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 Dulu eta. Naon ieu Mang Jawang? Sal, cager. Deng wayahna Mang Jawang nginjem duit 500 we. Mang Jawang butuh jangka bank euy. Wayahna pisannya. Si kunyuk dulu ieu da geus nginjem deui duit ai Mang Jawang. Tara-tara aya sakalina ngechat. Nginjem duit. Pan aing teh teu usaha, aing teh nganggur. Ieu nu usaha kala ngarinjem ka aing. Aredan ieu mah. Oh, wah Mang. Urang ge eueuh wayahna. Oh, nyuk teh. Pararadu pisan ieu mah. Saeunah we nginjem duit ke di bagian di pagi hese. Wah, aing mah ka olo lah. Sal, mana keur naon ken? Aing keur ulang-ulang kieu we Ucup. Ya, Sal ya. Naon deui si Ucup? Yeuh, Sal. Aing aya pangabutuh ka maneh euy. Heup. Moal Ucup aing najis. Moal aing moal nulungan sia lah. Najis aing gue lah. Sal, si goblok ka indit. Si goblok aya naon teh pira aing nginjem helm. Hah? Sal. Burik na ite wae atuh burik. Kan menang 2. Menang 2 nya. Jampeng lah kumaha jampeng ra? Siapa yang jampeng ya? Cek aing ge. Asal di jampeng kumaha rik Benar loh. Tuh euy. Menang hiji. Menang nilem. Jadi Kupana. tilunya. Dah. Cing yeuh keur memejeungna rame ieu. Aduh. Oh, remis-remis acan itu euy. Jah. Itu bener aya sero dulu. Oh, si goblok aing keur nguseup. Oh, eta mah sero edan. Kumaha burik ya burik. Ya udah sero. Hei, Mancing ah. anes abi nu jeung ngorok. Geus apa meureun? Ya hareup teh aing teh keur nguseup aya jejer ieu teh ya. Kumaha atuh. Mau dah. Awas, emang yuk sorokan dosa. Ih, Allah alam yang kita apa lah sah? Walau alam di dia mah erek ngusup, erek ngaheulep bebas atuh. Mu sadaya ieu mah. Anu cara lihat terus wae. Oh sah. Heeh. Anu umum saha we bebas ieu mah nu make adu nu ngalalau. Atuh dah kumaha ieu mah keur nguseup di obeng. Pan ai milik mah mah pahili ieu sok we di dinya ngusup urang ngobeng. Sanu apal angin aloh nu apal mah. Oh, walau alam gitu sah. Heeh. Assalamualaikum bos. Siap bos. Nya lamun aya nu
erek nyewa maknya dituduhkeun kadinya. Heeh. JR Cetran, heeh. Di Jatiwangi Majalengka. Oke, siap pokoknya mangkelah ngobrolna panggih. Anu nelpon jeung saha, Pak? Ngobrol jeung si Obos JRC anu boga sewa mobil di Jatiwangi Majalengka. Nah kumaha kitu, Pak? Bisa anu nyewa mobil tuduhkeun kadinya, mobil nama segala Avanza, Veloz, Agia, Apipi aya Kolbak, aya Elfna, Pajero, pokoknya mobil mewah ge kabeh, komplit. Heuh, rek harian, rek mingguan, rek bulanan bisa. Oh, bisa. Bisa babaturan maneh anu nginjem. Di Kadinya di mana eta teh? Di Majalengka, di Jatiwangi Majalengka, Desa Burujul, Burujul Wetan. Oh, gampang atuh nya kitu mah, tinggal nyewa. Ieu da aya di dieu teh, heuh. Kira eta. Tah. Ieu alamat teh, Pak. Oh, kayak kacai heula Pak. Gedem. Oh, pisan kacai hayang ngising. Dasar yang ini mah teu diradinan. Utik-utik hayang ngising. Sal, bapak mana ke mana? Bapak aing ka Jarocup hayang ngising. Bapak mana emang ngising wae Sal? Utik-utik ngising. Atukeun wae ke bebas ngising mah. Asa ek naon kitu? Dulu orang teh rek nyewa mobil Jatiwangi. Nyebut nama bapak mana teh aya cenah babaturana. Pan heueuh ucup aya di JRC Trans. Di dinya mah nyewakeun mobil sagala ucup. Di sisi aek nginjem harian, bulanan, mingguan, bisa di dinya mah. Mobil naon wae Sal? Aya Innova Ribbon Matic Solar, Anjir. Terios Matic, Expander, Avanza manual, Brio, Honda Jazz, pokoknya mah Yaris. Pokoknya mah komplit mobil nama mana yang kumaha we ge aya. Alamatnya di mana Sal? Ame puguh. Di Desa Burujul Wetan, Jatiwangi, Majalengka. Tinggal datang we ka ditu ka JRC Trans. Oh, atuh Sal. Sana bapak mana ka mana ieu teh? Naik naon kitu maneh ka bapak aing? Bapak mana tadi Sal? Minjem duit 100. Coba orang butuh gerak. Geus ti maneh lah tuh Sal? Cih, sia mah sagala wae. Geuwat Sal, aing rusuh. Geus nu rek nawarkeun rongsokna, init manten. Oh iya tuh, aing boga duit 100 lah. Engke we itu gitu namanya. Siap Sal. Teu kurang karuh aing si Ucup. Naon sih? Si Ucup cenah bapak hutang ka si Ucup 100, dia ditagih cenah. Nah hutang naon? Si Ucup teh tadi teh ngomongna dulurna butuheun sewa mobil ku bapak teh dituduhkeun ka JRC Tran di Jatiwangi ceng teh nginjem duit 100 si bapak teh nulis sepeda cenah. Lain bapak anu hutang ka si Ucup. Si Ucup mah bieu nyebutna bapak hutang ka si Ucup 100. Sugan edan si Ucupna ka mana? Ka ditu tuh. Ek meuli dirongsok cenah bisi kaburu ieu nu pajualna. Nah kumaha tuh? Keun wengke ka dieu deui ku aing diglongkeun dulu na.